Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kakon cara hiji istri damana wungkul ngabakti ka Gusti nu Maha Suci sarta tegak dosa laki wastana siti robe'aka Allah banget mahabbah dongkap kana hiji waktos aya jengan basri wawartos malah ngabantun rencana santri anu pangagungna sadongkapna uluk salam kitu kahormatan Islam ia akan ngadesa juga pemaksadan rena akan nguping hobar ayah hiji istri sobar kakan tunaku caro gena siti robe awastana kumaha kinten kintena aneng di waktos ayuna upami akan dijodoh kinten kinten neng rido numawi Allah marangkan maka sadakan diluruskan siti rabeang awalon nambari calik dina anggon sabari nutupan hordeng tutupan toan nebreng saha antara anjen dua saura santri pangagena abdi mamu pangiringna ajengan basri nu maksud ka ibu tanto sababar walaran si Rabbanun akan ngareknya ka abdi ngaleleungkeun teu aya nu usahakeun namun abdi pepentaan sanes rupa papakean sim abdi gaduh masalah lamun kabuka di pasrah pisaur ajengan basri masalah akan kabuki coba ka akan sahur ke namun bisa di pangjawab kena sanggamana siti robea masalah terseria lamun jiwa di maut na iman abdi lesot atawa abdi salamat iman teh kabawa maut lamun abdi geus ditenden di
kuburan dibaring kenangung karena akhir padanya Allah bisa jawab tawa mual nalika jama kumpulan di masyarabrul-abrulan abadi bakal nampo buku tiken catawa katuhu dina golong anu mana abdi di ayakenana nalika jama dipecah dua golongan dipisah kana raka sagolongan nuka syurga sabrulana iya nu opa songalan enggal ku akan jawaban dawuhanna jangan basri akan ambe mendak istri ku akan mual kejawab sebab eta kabe goib akan masang gamba pisah sana ostecios nikah tibatan ngajawab soal kadia ukur hanjakal maka jangan tenangis bari angkat lungas lengis akan ngaulang wakamio sana senikah tecios sim abadi rek naros dei mumpung keraya kiai nah adi syahwat istri eta sami jeng lalaki nyakitu dina kalna jawabana jangan hasan istri syahwat nasalapan lalaki mung ukur hiji ampiran tetan uji salapan akal lalaki ngana hiji akal na istri kita dawuhan jangan dijawaban penuntungan sangga manasi tirubea nah akan hoyong nikah syahwat namun ukur hiji cik akan asing tahan uji jawabana jangan hasan ula sok angas-angasan ayana akan pamitan angka aneng anu gelis pisan aneng antong bendung mana akan ngadon ngiringnya ma dadalah tanungana mugi sing jantan sedekah dadalah tanungana mugi sing jantan sedekah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa sallam.